بسم الله الرحمن الرحيم. Eta sing jadi pikiran, geus jadi bujeng parawan, kasepuh tong milaraan, komo mun wani ngalawan, wani ngalawan. Jalma pasti ripuh, bakal loba pangabutuh, mun teu tobat jadi suluh. Nu jadi suluh neraka, jalma kakolot doraka, Gusti Allah pasti murka, ngasupkeun kana neraka. Karama kena ngahormat, mun hayang menang syafaat. Tong wantun ngalawan omat, nurut pasti menang nikmat. Ari rama eta sepuh, anu maparin pituduh. Nu jadi anak sing rengkuh, senang nepikeun ka sepuh. Bapa teh tangkal darojat, nguruskeun anak masyarakat. Tiap isuk bapa angkat, nyaah ka putra teulat. Bapaknya angabelaan, anak sieun kalaparan, nyiar nafkah bulan-bulan, saacan angkat ninggalan. Nyaahna bapa ka anak, kulinanggung nak tak munda. Sukana jan lecet tak-tak, mun mikir dugi ka botak. Si bapa sok milarian, artos pikeun anak jajan. Kerbekel ka sakolaan, bijil kesang tina badan. Najan capek teu dirasa, najan ripuh ge kapaksa. Ngagunakeun pangabisa, supaya anak santosa. Usaha teu meunang embung, angkat nati sruk-sruk tidung. Neneda ka Maha Agung Bapa, eta bapa rejeng indung. Indung bapa ngaduakeun ka anak teureun-eureun. Indung jeung bapa namplokeun, doa jeung banda dibikeun. Sangkan anakna salamet, di dunia jeung di akhirat. Ti Allah menangna rahmat, ti Nabi menang syafaat.